Jadi ikro binafsi KBG aya dina awak urang banyak. Iya. Lautan, gunung, angin, seuneu aya di awak urang. Iya benar. Perhatikan Gus. Iya. Aya di awak urang angin segala. Aya, Pak. Aya. Karena manusia itu kan tina sumber 4 unsur teh banyak. Ya pokoknya disebutkan aya di awak urang. Aya, Pak, aya. Angin aya. Aya. Cai Aya. Hah? Aya. Segala-gala aya di awak urang. Iya. Gunung Aya. aya. Maka nanti manusia temukan zat manusia tak adalah satang karakning hartina bumi satang kuming langit tetap aya di dina awak urang. Iya. Namun nyaho eusina eta. Nu mantap. Tadi teh naon teu aya? Angin, cai, segala hal kumaha tatangkalan tetap aya di aya gunung di urang aya gunung. Iya. Gunung panggedena aya. Naon eta, Pak? Atuh tadi teh pamikiran urang luas. Iya. Tanpa pemikiran Iya. kira-kira karena tujuan asup kita. Iya benar. Dah asup kan tujuan. Tuh. Justru manusia tak eta pakai patokan ku urang. Urang di hartina diedarkeun ka hartina kalandunya tak kena gadanya karena jati diri. Oh, jadi munasabah man arropa nafsahu faqad arropa rabbahu teh apa? Gitu. Iya. Sebelum kamu mengenal Tuhanmu, maka kenalilah Dirimu sendiri. Subhanallah. Iya kira-kira iya mun ieu geus kenal can karena diri mah ieu. Iya Pak ieu. Bawa bingung keneh. Bingung keneh. Bingung keneh dalam laga. Yang teh nyaho deui. Sabar amat. Mantap. Nah, cara mengenalkan diri eta kumaha, Bang? Ya, adaptasi. Kaluhureun kudu kumaha, sahanapeun kudu kumaha, saparihan kudu kumaha, anu itu kudu kumaha, anu ieu kudu kumaha. Iya. Eta ngaranna adaptasi. Eta tadi can disebut ditanyakeun ku sorangan eta kitu. Iya. Jadi adaptasi urang teh kitu. Urang ya wah hayeun luhurna umur albodeun teh kula ye. Pantes urang Kang atau Kakak. Hanapeun ti urang adik. Tak kitu. Jadi urang adaptasi. Mantap pribadi huruf tang paling gati paling panggatina ngaji diri. Ngaji diri banyak. Benar. Ngaji kalam mah bari banyak. Ngaji Quran aya aksaraan. Bener. Alif dijabar, ba dijabar, ta dijabar. Iya. Ta dijabar segala aya. Tapi ngaji diri mapung. Sanus dia ngaji diri. Ani wali Allah. Anu geus ngasupkeun kana wali. Mangkana disebutkeun dirinya badan ulah berat ku badan. Allah mawjudan indatullah. Allah subhanallah. Jadi badan mah ulah diberatkeun, tapi mawjudan urang ka Allah langsung. Rekes urang ka Allah langsung. Minta urang ka Allah langsung. Tambah cek peribahasaan syariat batur. Urang pribadi. Iya benar. Karena punya keyakinan masing-masing ya, Bang. Masing-masing. Iya. Nu mantap peribahasana didinya. Boleh urang misalna adi nanya ka kakak, kak kumaha ieu carana? Sangkan kula ieu cek berbahasa pikarunyaeun batur, pibelas asin ka batur. Cek urang keke dibere tah eta, kurang terakun kudu eta. Iya. Anu diwaris. Iya. Bener tah? Bener, Pak. Mentan mah kudu urang ka Allah. Iya. Ya. Tanpa dikehendakkeun ku Allah mah berhak. Segala macam apapun tanpa kehendak Allah memoal. Wah, bisa. Iya. Bisa ngapung, bisa ngalengit. Tanpa kehendak Allah mah bisa. Iya. Semua pun dengan izin Allah banyak. Dengan izin Allah. Orang mah cuman hanya pelaksanaan doang. Cukang pelantara. Cukang ikhtiar pelantara. syariat. Syariat. Ari hakikatna langsung ti Allah. Mangana cek kiai teh mah ngadahar bodrek ulah harasa cager ku bodrek. Iya benar. Ulah aing kadang-kadang minum bodrek. Cager. Berarti manen mengerankan Kak. Ada bodrek. Kuduna kumaha? Masya Allah. Alhamdulillah. Hartina ku ngarasakeun urang teh ngadahar bodrek, ku Allah dicageurkeun. Iya.
kudu nama kitu. Sebuah kudahar, sebuah minum, Sebuah kejo. sebuah kejo. Enak tuh ngomong gitu. Kudu nanang, tadi teh kurang. Iya. Alhamdulillah. Ku jalanan hartina orang tos dar karena sesebuh. Ku nikmatna ku Allah Ta'ala diberikan nikmatan. Ngadahar anu pelem karasa pelem. Ngarasana hasana anu asin karasa asin. Menang saha? No Allah. Menang Allah. Eta Allah sabara ratus ribu kanikmatan ka urang. Jadi munasabah banyak dina surat Ar-Rahman tersebut bi ayyi ala Rabbikum rabbikum. matu kadiban. Nikmat apalagi yang kau dustakan. Tuh. Hah? Mangkana tadi teh ya disebutkan lamun urang hayang jadi wali. Ya awak urang sakujur awak ieu ngudu disebut tina buuk sampai ka ujung kaki. Bisa henteu urang Kumaha eta, Pak? menyebutkeun ana. Oh, kumaha eta? Atuh mangkana. Tadi teh beunah yang jadi wali mah berat teh urang. Urang udah nyaho. Tina kuku kana ieu lain deui ngaranna. Tina ieu ka dieu kan lain deui ngaranna. Urang teh lain deui ngaranna. Mangkana urang lamun geus kaji eta insyaallah jadi wali. Kaji diri teh banyak. Man aropa nafsahu teh apa? Tah, Aropa robahu teh banyak. gitu, Masya Allah. Mangkana tidinya hayu badan tina urang Medan karena Allah maujudan innatullah la ilaha illallah Muhammad Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eta barangna mah sakitu doang. Anu diamalkeun teh eta doang. Ngan tadi teh tina ujung rambut sampai ka kumis, sampai ka janggut, sampai ka bulu irung, sampai ka bulu ieu kabeh eta kudu nyaho urang terang. Kudu terang ka hiji ngaran. Eta sasaha ngaranna naon eta, Pak? Tuh buuk, halis, buuk, bulu mata, dah kabeh mau ngabuan ngaran. Aya malaikatan. Hah? Aya malaikatan kita. Malaikat? Aya malaikatan gitu, Pak. Malaikat kumaha? Atuh sakujur awak ya aya ngaranan kabeh ieu. Iya. Kabeh aya ngaranan. Panji sakabeh ge panji ya tidak ya tah aya buluan tah. Iya, Ieu bener. teh kan bulu. Ngaji bulu bageh eta ribuan. Namun diuji kurang kana dina bulu ribuan. Kabeh ngabogaan bulu. Tah, ieu bulu aya buluan kabeh ge. Tah, di semet aya buluan di kabeh. Nu mantaknya mam urang mantap pambeun eta mah puluhan tahun. Mun ngaji eta mah puluhan tahun. Mun sabar kesek bardasar ka Gusti Allah. Lamun hayang urang kitu. Urang ngajalankeun ka parawalian eta mah ngomong nginumna bae hus. Cukup tina ieu. Ngadar sangu. Cukup ku 2 ramu. Cukup teh cukup. Eta. Mantak ulah gagaba. Nemen teh cek sorang teh aya wawanan, wawalianan teh nya. Tah. Wali mau loba wali palsu kudu di mensos mah. Artinya penya. Dok wali YouTuber. Iya, wali YouTuber ieu. Wali mau loba Mangkana cek urang teh cenanya. Ulama ge loba nu ulanan. Tah. Atuh Wali mah asa pake gamis, pake jubah bae, pake atuh kasebutna Habib. Habib bae. Lama kitu. Can puguh eta Habib. Ayeuna di Mekah eta kabeh can puguh tulan Rasul. Iya bener. Tapi bila mana orang datang ka dia disebutna Habib. Di itu can puguh boga turunan Habib mana. Iya. Itu barangna.